Bagus Ahmad Bakri, langkung dikenal ku sebatan Mama Sempur. Mama mangrupikeun istilah bahasa Sunda anu asalna tina kecap rama, anu hartosna bapa. Di antara masyarakat Jawa Barat, kecap mama biasana dipasihkeun ka ajengan atanapi kiai, sehingga nyebatna mama ajengan atanapi mama kiai. Sedengkeun Sempur mangrupakeun hiji desa di Kecamatan Pleret, Purwakarta, Jawa Barat. Mama Sempur lahir di Citeko, Pleret, Purwakarta, Jawa Barat, tahun 1839 Masehi atanapi 1258 Hijriah. Anjeuna mangrupikeun putra kahiji di pasangan Kiai Haji Tubagus Saida sareng Umi, sajaba ti Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri di pasangan ieu oge lahir Tubagus Amir sareng Ibu Habib, anu mana nasabna dugi ka Rasulullah. Sakumaha biasa ditingali dina karyana anu judulna Tanbihul Muftarin, halaman 22. Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri bin Kiai Haji Tubagus Saida bin Kiai Haji Tubagus Hasan Arsad Pandeglang bin Maulana Muhammad Mukhtar Pandeglang bin Sultan Ageng Tirtayasa Abul Fat Abdul Fatah bin Sultan Abul Ma'ali Ahmad Kenari bin Sultan Abdul Mafakir Mahmud Abdul Qadir Kenari bin Maulana Muhammad Ing Sabda Kingging bin Sultan Maulana Yusuf bin Sultan Maulana Hasanuddin bin Sultan Maulana Sarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati, anu mana nasabna Sunan Gunung Jati dugi ka Rasulullah. Ramana Kiai Haji Tubagus Saida anu oge akina Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri, nyaeta Kiai Haji Tubagus Arsad, anjeuna mangrupikeun kodi Kerajaan Banten. Tapi Kiai Haji Tubagus Saida teu hayongeun janten kodi Kerajaan Banten, ngagentos jabatan ramana sareng ku sababaraha pertimbangan, akhirna anjeuna mutuskeun angkat ti Banten. Perjalanan Kiai Haji Tubagus Saida ti Banten nganteurkeun anjeuna hijrah ka daerah Citeko, Pleret, Purwakarta. Di tempat ieu Tubagus Saida endak sareng nikah ka Umi, sareng di daerah ieu oge lahir murangkalih anu namina Ahmad Bakri. Nuju masih anom, Kiai Haji Ahmad Bakri nampi pendidikan agama di keluargana. Kanggo namihan wawasan sareng elmuna, anjeuna diajar di sababaraha pasantren di Jawa sareng Madura. Tetu acan angkat, Kiai Haji Tubagus Saida wasiat ka Ahmad Bakri ulah merantau ka daerah Banten sumawona mapai katurunanana. Tapi nalika masantrena atos beres neme diidinan. Henteu cekap diajar di Jawa sareng Madura, Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri angkat ka Mekah pikeun diajar ilmu agama, di mana anjeuna diajar sareng ulama Nusantara. Saatos dianggap cekap sareng niat nyebarkeun Islam, anjeuna teras uih deui ka Purwakarta dina taun 1811 Masehi. Anjeuna mutuskeun pikeun ngadegkeun hiji pasantren di daerah Sempur anu dinamian Pondok Pasantren As-Salafiyah. Sababaraha murid Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri anu janten ulama terkenal kalebet Kiai Haji Abu Yatim Yati Banten, Kiai Haji Raden Makmun Nawawi Bekasi, Kiai Haji Raden Muhammad Syafi'i atanapi katelah Mama Cijerah Bandung, Kiai Haji Ahmad Sujani atanapi Mama Cijengkol, Kiai Haji Ijudin atanapi Mama Cipulus Purwakarta. Dina pasantren ieu, Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri nyurahkeun pemikiranana kada sababaraha kitab anu ditulisna sareng salami hirupna Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri dihususkeun ngan ukur kana ngaos sareng tolab ilmu sareng kajian ilmu
ieu janten jalana pikeun ngadeukeutkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Maka tarekat anu dicepengna nyaeta tarekat ngaji. Nalika anjeuna nyatakeun dina karyana anu judulna Futuhatut Taubah fi Sidqi Tawajjuhit Tarekat dina halaman 47 dugikakeun 49 sapertos kieu. Ari nupang Abdul-Abdul na tarekat dina era ayeuna sareng ari langkung caket-caket na tarekat dina usul ka Allah taala nyaeta tolab ilmu sareng bener jeung ikhlas. Pernyataan Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri dikutip tina jawaban tina hiji mufti nyaeta Syekh Muhammad Said Babasil anu ngagaduhan patarosan perkawis tarekat ti Syekh Ahmad Khatib. Dialog antara dua ulama eta dikutip ku Mama Sempur dina kitab Izharu Zuglil Kadzibin halaman 61. Numutkeun salah sawios cucuna Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri nyaeta Kiai Haji Tubagus Jen. Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri kantos ngeritik penganut tarekat sabab sebagian di antawisna parantos ninggalkeun syariat. Sareng numutkeun Kiai Haji Tubagus Jen kritik ieu langkung seueur ngeunaan mayungan masyarakat supados aranjeuna tiasa nyaimbangkeun syariat jeung hakikat hukum sareng intina. Nanging dina kitab Futuhatut Taubah fi Sidqi Tawajjuhit Tarekat halaman 32 anjeuna ngadugikeun cariosana Syekh Muhammad Amin Syafi'i anak Sabandi. Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri nyatakeun yen hukum anu kalebet kana salah sahiji parentah muktabaroh pikeun unggal lalaki sareng awewe muslim anu parantos mukalab nyaeta fardu ain. Janten numutkeun hiji riwayat Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri masih keneh taat kana muktabaroh tarekat. Tarekat anu dianut ku anjeuna nyaeta tarekat Qadariyah Wanaksabandiyah. Sedengkeun ngeunaan tarekat ngaji ieu eta tiasa ditingali dina kegiatan sareng kasibukan Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri unggal dinten. Sakumaha numutkeun salah sawios muridna Kiai Haji Muktamad Kasepuhan Pondok Pesantren Anur Subang. Setiap tabuh opat subuh Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri atau sila sareng zikir di masjid telah dilajengkeun kuna tepan salat subuh berjamaah. Saatos wirijan sareng salat berjamaah rengse anjeuna tetep sila dugi ka waktos duha dugi teras ngalaksanakeun salat duha sareng diteraskeun deui ku ngajarkeun murid-muridna dugi ka tabuh 11 siang. Saatos ngajar ngaos ka muridna jadwal salajengna nyaeta ngajarkeun ngaos ka kiai sekitar kampung sareng diteraskeun ku salat zuhur berjamaah teras anjeuna angkat ka bumi sareng istirahat. Tapi anjeuna henteu pernah tiasa istirahat sapinuhna sabab tamu parantos ngantosan anjeuna. Dugi ka waktos ashar, saatos ashar berjamaah Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri uih deui ngajar ngaos murid-muridna dugi ka surup magrib. Saatos magrib reureuh sakedap sareng ngadua dugi ka isya. Saatos netepan isya anjeuna uih deui ngajar santri-santrina dugi ka tabuh 11 wengi. Bahkan numutkeun hiji sejarah kebiasaan Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri anu muridna pernah terang nyaeta anjeuna henteu kantos ngarobih wudu ti isya dugi ka subuh sareng henteu kantos katingali tuang. Diajar saleng ulama nusantara sareng Mekah Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri mangrupikeun keluarga anu taat kana agama ramana oge ulama karismatik. Janten pendidikan agama Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri dina waktos alit keneh dididik kuramana. Ilmu-ilmu anu diaos ku Kiai Haji Tubagus Ahmad Bakri ngaliput ilmu tauhid, ilmu fikih, nahu, sorop, hadis, sareng tafsir. Numutkeun salah saurang cucu anjeuna satos ilmu dasar ngeunaan agama dianggap cekap. Mama Sempur mutuskeun diajar di pondok pesantren di Jawa sareng Madura. Sababaraha ulama anu diajar anjeuna nyaeta Said Usman bin Akil bin Yahya Betawi, Syekh Soleh Darat bin Umar Semarang, Syekh Maksum bin Ali, Syekh Soleh Benda Cirebon, Kiai Haji Ahmad Satibi, Mama Gentur Cianjur, Syekh Saubari,
Syekh Maksum bin Salim Semarang, Raden Haji Muhammad Roji Koyam Tasikmalaya, Raden Muhammad Mukhtar Bogor, Syekh Maulana Khalil Bangkalan Madura. Bahkan di Syekh Maulana Khalil ieu di mana anjeuna ngamimitian futuh, hartosna terbuka pisan pemikiranana kana ilmu agama Islam. Sareng anjeuna ngaguru di Mekah ka Syekh Nawawi Al-Bantani, Syekh Ahmad Jaini Dahlan, Syekh Mahfud Termas, Syekh Said Babsil, Syekh Umar bin Muhammad Bajunaid, Syekh Abdul Karim Adigistan, Syekh Soleh Al-Kamam Mufti Hanafi, Syekh Ali Kamal Al-Hanafi, Syekh Jamal Al-Maliki, Syekh Ali Husain Al-Maliki, Syekh Hamid Qodli Jidah, Syekh Ahmad Khatib, Syekh Said Al-Yamani, Syekh Mukhtar bin At-Torid, sareng Syekh Muhammad Marjuk Al-Bantani.